Ada Mbah Dukun. Jep, dengekeun heula aing nyanyi. Ada Mbah Dukun. Nempokeun ka aing. Aing tidak ngadengekeun. Aing sing ngadengekeun. Ya ulah bae nempokeun atuh Jep. Dengekeun. Sama grogi ti bangku aing ge. Saya ada kasep tuh aing mah. Aku yung Iya. Begitu sih deh. ya coba nyanyi coba aing nyo. Ada Mbah Dukun. Tuh aing pode Jep. Aku. Gila. Ada Mbah Dukun. Teruskeun maksud aing ku sia Jep, aing kan teu apal. Aing teu apa cek si aing tina ngadengekeun. Aing kan sia. Ayo. Ya, tepokeun suara aing. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin padukun. Cih. Lain gitu Jep. Oh, kumaha aing we. Heuh, Dukun mah bebas. Arek dukun ngobatan dukun deui nya teu jadi masalah. Menang. Ya pokoknya menang. Emang gitu nyanyi deh Ya, emang. gitu. Nya kan aing bebas. Cuma jadi sianu ngadat. Ya lain teh ngeunaheun. Jenas Jessia tadi nya kunaon aing tidak nyanyi. Aing lamun ngeunaheun mah geus jadi penyanyi atuh heunteu. Anu lebih ngeunaheun. Naon? Cicing. Bojoku bojone uang, bojoku bojone uang. Nyanyi sorangan kos nu gelo. Teu nyanyi sepi. Aing teh aya nu bogoheun ka aing kasih batur. Wah. Ini kuat tarusing hirup teh. Tarandaan wae tariris. Ampun. Di kebon teh ngeunaheun teu istri herang mata. Ini adem ka hate. Nong. Bang Barogan sia ka jumarana aing mah aing keur ngeunaheun. Ya. Sia Sia kenaon di dieu nyanyian sorangan aing rada palaur. teh nyaho. Aing nyaho diri dulu. Lain. Geus di mana? Teh ka mana? Ya biasa aing pan dilemunnya serangan sama. Urang geulis ya ayeuna. Beli sih saeutik. Nong. Naon? Sabarang RT diganti. RT Sedeng jadi preman deui. Aku. Oh, enggak. Teuing. Nah, Jep mana kudu aya aktivitas. Ayeuna coba mun di RT. Jadi RT. Heuh, ayeuna Yang serasa ngepung-ngepung. Geus heula. Ya, manehna hampir stres eta. Si RT Sadeng teh. Hampir stres. Setting karunya. Tapi ayeuna lumayan digantina. Enak. Ngadenge teh RT na bolot. Hah? Mang Samin. Mang Samin. Oh si Samin teh ya? Oh anu jendil. Jendir. Kayaknya dong ya. Oh sok ngeureun aing geus. Kadang-kadang sok aneh. Aduh, iya aing palaur. Oh yo aing oge. Eta mainna rezeki tak bisa menang gitu kan. Heeh nya. Oh. Cuma Mang, ada ka mana, Mang? Mang, Ada ka Mang. mana? Oh nya. Eta teh geus di sawah. Tadi ditaku main kuling ngaramet tina aing anjir ku ini aing ngaramet Oh, itu kita. ditaku main. Ombe. cuma ini tak aing mah. Emak, samana boga hutang ka mah, mah teh bisa mayar sangaran deh. Heuh. Bagus atuh mun kitu masih. Bagus mah aing mah. Pang lagi. Ya, Nom. Naon? Ngomong bisa ningali ieu teh RT. RT mana? RT Sedeng mantan apa nu bolot? Bolot aing geus eta mah kelak teh ka aing. Tadi gaprok ke jeung aing nya. Naon cenah? Aing ngomong ka kulon, meh nembalan ka kenca. Aing nganya kieu. Mana Pak RT? Ulah sok ngarayu wae bajar teh cenah. Aing dari lah cek aing Ya teh. ngomong ka mana? Ngomong ka mananya? Eta cenah. Ya, sana mau lagi di kaki. Siapa yang di RT ya? Oh, yang sia we yang. Aing bu ah. Aing we. Aing jadi RT lah. Mah bener awe. Mau bener awe mah. Jangan jadi RT atuh. Cuma jadi RT di. Dupi kahayang jadi RT. Aing mah mun jadi RT anu garoreng ku sia. Ku aing jangan ngusir ku aing. Tuyong. Najan RT ge justru RT nu leuwih nyaho ka masyarakat. Heeh, Yong. Kuduna Aing we tuh. Ya. ulah
Buset. Kudeta we buru. Jabatan RT teh jabatan tertinggi. Di sisi Allah mah lamun bener mah. Ya bener ngomong ada bener ya. Di sisi Allah. Pokoknya Yong. Kade RT teh kudu nempok. Enggak cara prak we. RT mah ripuh di mana ge. Geus ah. Fokus ya. Yo belum tentu. Ulah ngomongkeun we RT, arareng geus ragap aing geus ada kemana sih mana? Ya, kemana? Bagaimana iya teh aku India. Ayo. Kos kieu. Goblok si Jepri ya. Bumasem. Goblok si Jepri. Buset. Buset eta siapa India teh kasih nong. Teu bisa. Tuh hararayang aing. Heh. Cara ke mana mangkat? Baik aing ah. Tunggu aing rek di dieu Jep, lah. tuh, Jep. Diuk aing ah. Aduh. Si Jepri mun gumasep pisan beungeut okos. Kos. Cumi-cumi oge. Kita merek dari kemana aing hakan. Barina. Hararayang aing kajenting randa lumutan ge aing. Jadi randa lumutan teh hayang aing. Di batas kota ini, ku memandang wajahmu. Perpisahan ini membuat luka di hati. Ingin ku menangis, namun tiada punya arti. Poho deui euy ngomong. Lagu naon bilnya? Lagu teu bisa ganti ya judulnya. Kemarin kau masih bersamaku, bercumbu dan merayu. Adakah hari esok untuk kita bercinta seperti yang telah kita lewati? Kemarin kau masih bersamaku, bercumbu dan merayu. Ya, teh. Adakah hari esok untuk kita bercinta Sigana keur lomba duit. seperti yang telah kita lewati? Ya. Ayo iya tadi manggorowan saya sih. Ya. Oh, Ya. Ngan ampor teh ngan di sawah we jeung di kebon moal ngontrol warga. urang kayak bingung orang jadi RT kumaha ye warga naga eueuh. Iya we ka sawah terus ka sawah. Dengan si Enong di mana ya? Ya. Boga program naon? Program. Dia kan heula ya urang ngomong urang ye. Urang rada iya ya rada seperti bolot teh kana mah seperti budok teh teu. Kumaha? Panggil si Enong di mana ya? Jin ya si Enong. Oh, si nong mah tadi itu ke nongkrong. Waduh, mau kangen pisan euy. Ya. Ulah sok balaga teh. Karena jadi RT sayang nyandung. Buah lagu. Ya diizinan cenah naon sih? Tadi izinan teh bieu ngomong. Diizinan nyandung. Ulah ya ayeuna sok beja. Oh. Warga naranyakeun program naon Orang jadi saksi, insya Allah saya jadi saksi orang kami si Enong. Warga nanyakeun. program. Ayo mah. Jangan jadi RT kudu jadi lurah. Engke gampang lurah mah tuh euy. Set, aing jadi RT kerek sabaraha poe ieu. Set sabaraha poe jadi lurah. Si gara-gara Sebar tahun-tahun dia jadi RT. Kakak jadi lurah. konon jadi RT perang jadi RT jadi kos kieu nya. Ya. Warga. Warga kontrol warga nanyakeun program. Ulang langsung ngomong jorok ulah RT. Saya terus begitu teh, terus sebal. Urang nang rajin salat teu meunang ngomong gitu. Tadi ngomong naon tadi? Warga. Rada iya nama. Ya. Kudu deket. Warga. Program. Heeh. Naon wae ayeuna? Anak kieu ceritana ya. Urang ane kayak mangkat heula nya sagedeung nya. Ji eta. Nang sinang urang sagedeung we nang sinong urang mah. Ya, di aya perlu. Yo. Di dia keluarga dikepung wae. Tapi, Yong, sia mana cenah RT menang milih sia? Oh, program-program kene wae cenah. Oh, ronda-ronda acan. Nah kitu. Tah bener eta mah bener pisan. Bener ngomong kitu bener. Naon? RT apang alus-alusna urang kan. Aduh. RT teladan saya teh yang nyaho mah. Yo. RT teladan. Ya, cek warga eta RT. Oh, program na cenah. Kosong. Kosong. Aing teh masih Enong kieu mah teuy.
Tuh, Atuh kitu mah. apa? Aing bingung. Si enong atuh kitu mah atuh. Hah? Tuh nya. Duit codep. Hanya Ya. Tadi geus ngajual ayam. lu bagi-bagi tuh Waduh. Wah, mau bener ya. Mau RT bener ya, masalahna RT. ieu Mau bener. Nah, bener, moal Duit kita mah pikir apal. apal kan duit mah. Woi, ka mana urang milu? Enggak, Di kamar itu mah. Ya bener si Jepri Jepri CS eta mah Ayo menang komisi mah teh bagi-bagi ka RT Kalau bah pusing urusan warga saya, ayo nu meninggal nu maut saya nu nguruskeuna. Pusing sama lah. Teh, Oi. Kang Komeng, naon? ente teh geus saminggu jadi RT. Program non ente anu dilaksanakeun ye. Tong nepi kangerakeun saya. Wah. Warga berarti ngomong gitu, Kang Komengnya. Alhamdulillah berarti RT teladan ieu. Program naon? Oh, Posyandu apakah pos kambling? niat saya nya ieu nya kadituna nya jadi RT. Semua dibangun Desa dibangun semua ku saya eta program saya eta. Ngabangun desa. Bangun Aing desa. pos kambling. Oh. Wah, ieu mah Urang mah ieu nya domba ieu loba ku saya dibelikeun kabeh warga domba mah Domba mah dibelikeun kabeh ku saya ke warga diberi hiji-hiji kabeh sing ngangon domba. Iya masalah si Jepri. Geus teh aing mangkat dengan si Jepri. Pusing warga teh lah. Gedeng-gedeng minta duit. Kang Komeng gedeng-gedeng papanya minta duit. Emang sabar sih penghasilan RT sabulan. Orang mangkat lah nih. Ningali senong euy. Nong. Aing mah ya. Jep, Yong. Waduh. Sia pilihan sia nu bener sih. Aing mana pusing. RT ngomong dia teh budak. Sanu milih. Emang budak. Set aing mana lamun lain RT ku aing tampilingan eta. Oh RT. sih tadi ge parah. Tacek aing ge mendingan aing. Sia lele mah bisa setuk sia ngurusin RT nu kitu. Ya, Kang. Anu mah kan selain RT deui. Siapa tahu naik jadi lurah. Di dinya emang kayak RT wae. Bener, Jep. Ini hayang Ya, wae RT. hayang wae. Wah, Batur mah arembungeun. pulsa boga teh, Jep. Buah pulsa teh. Rokok sih euy nya. Oh. Ini sih bager banget sih. Aing jadi lurah cocok. Buset tuh. 50.000. 50.000. Bener ya aing berarti teu cocok jadi RT. Cocok. Mentak diganti ge kuduna geus jadi lurah. Wah, aing resep ari kitu mah eta. Aing mah kecewa ieu kamari. Tapi aing ke siga kamari deui, aing dipilih ku urang doang, ku pamajikan aing doang. Nya makana ayeuna bageurna ulah dileungitkeun ka warga teh. Walaupun aing teu jadi pejabat. Ulah hayang aya kahayang doang datang ke masyarakat teh. Aduh, bener euy. Berarti ieu aya hikmahna aing eleh kamari teh nya. Oh nya heueuh. Sok bantu masyarakat teh tinggalian. Ya bener teh, Yong. Bener. Tapi saya janji nya ke aing lamun nyalon lurah milih aing. Buset nih. Siga kamari sia lancalin ciluncat mulang. Ingker tina tali gadang sia ka aing. Tah ayeuna mah wayahna berhubung urang boga RT rada kos kitu. Nya untuk sementara lah nya bantu ku Kang Komeng programna. Aing pusing ngomong jeung mana ge boro-boro nyambung. Mana teh hidang aing kan senior jadi RT. Mau nanya-nanya tuh ke aing. Bener teu? Nanya naon? Program maksudnya teh aing pan geus jadi RT terbaik se-Jawa Barat. Kuduna nuturkeun aing meureun program kamari. Randa-randa ku aing dibagi duit. Ya kan yatim piatu ku aing dibagi duit. Kemaslahatan masyarakat. Beres. Mana mah hayangna teh cenah ku aing diberantas cenah masyarakat. Berah gua. Program ngomong lagi diberantas ditembakan cenah supaya pae. Parah. Belum gitu. RT, wah kurang saleter eta RT mah. Iya. Sok masalah gaji aneh dah. Kunaon sih? Tadi gak ditanya teh, sabaraha sih dulu si gaji RT? Kunaon sih yang jadi RT? Ai ngomong gitu kan emang karena gaji. Ai Kang Komeng kan henteu. Kunaon menang ngebom kamari nya manehna. Kang, karena duit mah nyambung. Namun kan duit mah ujung nu kieu tah. Woi. Oh. Yo, nah nu si nong. Waduh. Ku aing cenah Orang ka sana mah enak doang meureun. aing ngincer manehna. Ngincer. Tapi ulah beja-beja aing pemajikan galak. Kan Moal. moal. Ngomong ya enak ka mana urang ya?
Tanya. Tapi kade ya geus janji sia nya nyalon aing dukung. Dukung jadi lurah ge. Ku aing ke ditambahan deui. Kade teh di ayeuna. Tong nyebut RT deui ka aing mah aing tepat sih aing jadi RT. Atuh mong sakit. Kang Komeng. Kang Komeng enak mah. Pan ke sia bagian nyebar iya biasa Ya. pamflet. Ada model Kang Komeng mah mun arek rencana nyalon lurah ulah sok ubam bom. Ulah Ti ayeuna babagi duit. ulah babagi duit tempo masyarakat anu membutuhkan nya royalti ulah beus dimanfaatkeun. Oh benernya. Tapi tingali ye fasilitas umum naon anu dibutuhkeun ku masyarakat Tong naon. hayangna doang. Entong hayangna doang. Cuma butuhna doang ulah. Ya ari geus dukut karak rame. Oh nya. Ulah urang ulah. Ulah. Ku aing kudu jadi contoh terbaik. Kak Jepri Yomat. Tidak masalah. Nah, tim ses. Tim ses. Uang jalan ngomong. Oke. Pulsa beak ngomong. Ngomong. Oke? Ngomong-ngomong diharap asa nong keur nyanyi. Aing power euy si nong teh euy. Kumaha lamun sampeun ke luar. Besiki. Coba aing Nyanyi na- serangan. Nyanyi we sorang coba kikieuan toh. Ya. Ada sayang seuri Coba teleponna. aing cung nanya. Parah teh sia. Ngadukung mah ka aing nya lamun aing gitu. Nah. Manehna lamun jadi tim ses mah cocok. Cocok. Soalnya naon? Gambreng. Buset deui tibang dagang combro gandeng. Heuh. Komo masarkeun caleg. Wah, teh. Bisa nambah kasih campuran. Ayo. Bener. Si enongnya. Hatur nuhun. Ya Jep aing pernah terulang deui ya si kamari ente pencalonan. Mau teh ayeuna bener. Moal ari pencalonan rada luhur mah serius ya ge. Serius, ya? Maksudna ngahajar di dia mah settingan supaya Kang Komeng RT wae Supaya aing eleh. supaya eleng aja. Jadi ente nya ka aing. Ya, supaya naik jadi lurah. Jadi RT ge dermawan, mau jadi lurah. Subhanallah. Ternyata luar biasa. Ya, Ku di mana teh jadi RT mah? kemeh. Bener. Pajet. Ya. Berhubung teu boga rokok, rek milih rokok heula. Heeh. Nya. Kasih nong mah duaan we lah. Ada naon sih? Naon? Emang gumring Sawah. Oh sawah. Yang ente pokona Jep ayeuna mah ulah waka disampikeun aing nyalon. Pokona sia mah terpesona we, Bulusukan. belusukan. Ngalus-ngalus Kang Komeng. Heeh, ulah digogoreng. Oh nyaho lah. Sia ngomong RT sedeng deui ka aing awas Oh, ya. moal mah Kang Komeng. Heeh, ulah nyebut RT sedeng bu. Kalau nyebut RT lah kok nama. Ulah ayeuna mah. Banyak. Aya. Milih rokok heula nya. Siap. Orang mau karangga. Bojoku bojone uang tralalalala. Kan sogel. Nyawa jelema pisan aing mah. Eta si Enong teh. Nong. Aya Kang Komeng. Kang Komeng. Nah, aing oge naon? Arek nyalon lurah. Saya ngadu kumaha. Teu aing ge. Aing pasti Kena aing kira kembawa bener cantik aing. Kamari oge. RT ge eleh cuma ku RT budak. Kumaha aing arek nyalon jadi lurah. Ye nong. Eta mah settingan aing jeung si Jepri. Terus? Masih manehna jadi RT. RT sedeng. Taena ku aing tak eureun sama tek kita nyalon lurah. Anu ada nyalon lurah kumaha? Terus gua harus bilang wow gitu. maksudnya Nong. Akang mah minta pendapat ya. Oh. Minta pendapat. Sanes badana naon nya? Sia dong jeung Jepri. Ya, jeung aing tim. Tim saya. Oh, tukang. Buset, tim sia nyawa tim banyak. Heeh. Oh, tukang. Anu sawah anu di kebon teh pangjualkeun yang tim ses. Kok jatuh itu? Ya, Nong udah cenah heula. naon. Kudu MOU ti ayeuna kudu A1 aing mah embung sing dibohongan ah. Tah. Satu di wae. Siap tuh, Kang. Pokoknya mah ente maintenance ku aing bere. Tuh, cek aing nong. Ya. Bener ya Kang Komeng. Bener Nong. Bener. Siap tuh kira eta tadi cenah kudu ring satu. Siap boro-boro aku lu. Emang aing tinju. Ring satu. Tuh aing. A1. A1. A1 teh Boro-boro A1, A2, A3 ku aing diladenan. Tuh. Demi Nong, cek aing. memperjuangkan harta martabat aing. Tuh. Aing nyeri hati ya jadi RT eleh ya. Tapi Kang Komeng dengekeun nong ya, nong arek nyarios. Yo. Kang Komeng lamun jadi lurah, pantes sih. Emang oge. Si Nong nyur panas. Bener.
nong mah. Bener. Pantes eta mah berwibawa. Aing udah gocap ya. Aing jadi Bener dong. Bener, buset. Kang Komeng mah urang mah percaya ka Kang Komeng buset. menang ya. Pasti menang. Bakal menang. Bakal menang, Komeng keur loba proyek. Woi. Ayeuna geus Kang Komeng ayeuna mah kieu we. Urang, si Jepri, si Iyong, heuh. Tim ses paten. Aing resep ieu mah ya tim ieu mah. Aing senang hati aing ya. Yo, ngomong-ngomong rasaan teh mere wae. Kasih aing di dieu cing. Ari sia mah ka aing pan tara ngabang-ngabangkeun muji aing sia mah ka aing RT Sedeng we ari mana mah pan. Mana mah kitu dah sok. Ari nang. Pan satim. Oh, bener. Ya geus Ulah pokona sok silih menjatuhkan yo. pokona menang aing nya. Kang Komeng yakin menang. Geus nyalonkeun geus tong. Wah, Tah. Yo. Dikeun si Nong. nyata. Hiji deui yeuh, si Boncel kan arek nyalon tenang ditindas ku aing, heuh. Oh, siap. Pokoknya mah Kang Komeng nu juara. RT pasti ngadukung. Ah aing ngomong didukung RT budak ah. Ulah diganti ta RT ku aing. Entong. Sadar kamarana ayeuna. Ya aku nuturkeun komandan. Komeng ada kamana Kang Komeng? Erek ningali warga bisi erek perlu bantuan betul tuh. Nggih. Kajian aing mah jadi RT eleh kamari aing yang penting lurah naik. Nggih kudu kali teh nya. Tenang ku aing mah didukung. Lembar, 2 lembar, 3 lembar. Padahal mah si Boncel kan geus merek aing 50. Kombe teuing bari na oge mah milik aing. Si arek jadi RT, arek jadi presiden, arek jadi lurah. Malah ya untung aing mah mending ayeuna aing boga duit. Mending kena ge nyanyi we deui aing ayeuna mah duit meunang aing. Bojoku bojone uang. Bojoku bojone uang.